Saha deui? Kang Amsori, Kang Amsori, sareng tetehna. Tetehna. Kanggo Aki Yadi di Jongo sareng sareng tetehna. Aki Yadi sareng di Jongo. Sama Mama Eti sareng sareng AA na. Sareng AA na. Terus terus Teteh Suci sareng AA na. AA na. Tah. AA Kumkum sareng Teh Uci na. Teh Uci na nya mohon. Aa Asep sareng kabogohna. Eta di eta tukang anu jejorowokan we saha eta jejorowokan we atuh. Teu sopan gitu anu ngomong jejorowokan. Kitu tah. Atuh anu ieu pisan mah. Kanggo ieu lah. Sa Bandung sa Bandung, Garut sa Garut, Ciamis sa Ciamis. Bekasi sa Bekasi, Jakarta sa Jakarta. Sa Jabodetabek lah. Sa Jabodetabek ha tuh nuhun atuh. Sapesar mah kanggo Kang Dedi we sareng Teh Rahma nya. Mangga mangga mangga. Anu teu kenging diseepkeun kuena gitu. Oh moal moal diseepkeun ke dipasihan ke piringna. Itu nya Kang nya putra tukang tukang harian we. Atuh nanaon lah sami-sami. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Kang Eka Kang Pradana nya nyuhunkeun laguna rumasa cenah. Rumasa atuh nya heueuh loba loba kahayang, rumasa loba naon teh loba salah. Eta mah Kang nyindiran ka abdi Kang. Nah aku naon kitu nyindiran ka Eci. Nya abi mah rumasa kitu Kang. Rumasa abi mah jelemana geulis. Rumasa abi mah jelemana beunghar Kang. Rumasa abi mah heueuh jadi sultan Kang. Aya telepon sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Coba. Punten ngacoba. Mangga sok atuh mangga. Tenang we diangkat ka abdi mah. Hoyong lagu naon ieu teh ngadobel teh Pak Haji Eman? Laguna Renggong Bandung naek angle Mama Hayati. Oh, Renggong Bandung naek angle Mama Hayati. Mangga sok dikitun-kitun deui. Kitun wae mangga mangga. Hatur nuhun Kang Dedi. Oh, sami-sami Pak Haji Eman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tadi, Kulan? Tadi benar kampung Gedong. Kenapa? Mohon kumaha kampung Gedong teh ta eta teh naon kumaha? Kampung Gedong teh kampung purna aya Gedong tinggi dinas Belanda. Oh, Gedong Belanda eta teh. Gedong Belanda. Oh, masih aya keneh ayeuna? Jadi kasih ayeuna mah bakar seep. Oh, tos seep. Eta caket sareng Pak Haji Eman teh gedongna teh nu tilas gedongna teh? Caket. Oh, ya, gitu. Asrama, kapungkur kan asrama. Asrama naon kapungkur teh? Asrama polisi lalu lintas. Oh, asrama PM atau polisi lalu lintas? Oh, Polantas. Oh, nah, oh. Di dinya di asrama. Oh, di asrama. Ayeuna mah henteu nya, teu di asramana. Bujangan. Oh, nuju bujangan. Oh, gitu. Teu di dieu paling dieu. Mohon, mohon, mohon. Oh, gitu. Hatur nuhun Pak Haji Eman, aduh. Mohon hatur nuhun informasina. Janten Kampung Gedong teh eta ci. Kampung Gedong teh eta nya. Kapungkurna aya gedong tilas paninggalan Walanda kitu asrama cenah nya. Nya eta janten aya gedong eta teh di dinya janten katelahna jadi Kampung Gedong eta teh. Oh, nya nya Kampung Gedong nya. Ai Kampung Gedang di mana nya Kang? Teuing atuh Kampung Gedang mah atuh. Mana mah Kampung Gedang nanyakeun ka nu lain Kampung Gedang mah. Ih, sugan teh aya oge Kampung Gedang kitu nya. Sugan rek dicokotan gedangna. Rek dipake naon nyokot gedang. Ah, Kang lumayan Kang, keur panas-panas kieu mah dihijikeun jeung jeung mangga eta teh jeung buah, heeh, jeung balingbing eta teh dek ngarujak Kang. Bener nya. Berang-berang kieu ngarujaknya sih nya. Heeh, ngarujak eta teh cabena loba geura. Seuha-seuha. Bener-bener ngeunah ngarujak sore-sore kieu mah. Ih atuh Kang, abdi mah nya ngaranna awewe anu resep ngarujak teh Kang. Heeh, ngarujak mah beurang peuting Kang. Nah, bet beurang peuting. Ai beurang mah atuh rujakna kan buah-buahan. Ai peuting mah atuh Kang rujakna lain. Apa urang karujakna lain? Rujak rujak poek. Tah eta Kang rujak anu poek. Urang puterkeun sia ieu kalangkah.